ila piroti mirobikum kana pangham purana pangeran arajen kake itu buru-buru-buru seorang Allah teh sabab ayah buruhan wajan natin ardu hasama watu wa ardu hidat lil mutahin itu ngkeli buruhan ku Allah dikasihan tempat anu mulia surga namina lega lah sepele langit kejeng bumi di dunia mah cicilan dari letih ukuran 60 meter lunas nake 30 tak ayo kaca lunas ya mudah-mudahan si kengala lunas amin saya mani tarik dengan kaca lunas mungke mandakar ku Allah dipasihan ganjaran dan kecilan mulia lega ya sepele langit sarang bumi masing-masing ada PPNAS mau dibagi-bagi masing-masing. Nah kalau sambil ada ayat apa iya paritia ibu-ibu majelis salim senang yang request ayat mana ayat nama senang dipasihan mau dipasihan materi kita nawan senang dulu. Takdir itu bisa dirubah gitunya. Takdir teh ibu geningan tiasa dirubah. Cek saha takdir teh tiasa dirubah berurang teu bisa ngarubah. Tapi kalau Allah mah tiasa ngarubah, namina iroda. Kunaon perkara wae atuh teu bisa ngarubah takdir? Lamun jalan ditakdirkeun kudu asup kana neraka. Allah mah mampu ku sabab anu iroda ngarubah era jalma anu ditakdirkeun kudu cicing kana neraka. Tapi Allah ngalusurkeun rahmat dirubah jadi asup ka surga. Kunaon cenah hiji kudaek ibadah. Aya riwayat di daerah Maroko namina Abdul Aziz Adabab disumpingan ku malaikat Abdul Aziz siap kana nahalo maneh teh betongan. Geus sareng maneh teh kenaon betongso. Daripada nyutang itu karena mana teh getol sodak itu karena naon mana teh kecapek-capek jeung nyatakan teu duit ini umroh teu jeung hajian kamu itu atuh ieu kana mah kitu sabab mana mah geus ditakdirkeun ku Allah lain ahli surga tapi ahli neraka. Kumaha saur Abdul Aziz Adabab mele? Aing mah urusan arek asupkeun kana surga, arek asupkeun kana neraka, teu paduli aing mah urusan nu penting mah daek ibadah. Eta malaikat maleusuh ini diceukan deui ku Allah, kumaha sanes geus ditepikeun taoseuna Gusti? Kumaha sanes cuma aing sanawa urusan paduli teh teu arekana neraka arekana surga oge nu penting mah daek ibadah makanan mimpi aya di jalma aya sukses aya buhar aya kasukana surga tapi mung usaha ditarik teh ibu usaha tapi teh ieu teh usaha gitu tah tuh kok tadi ieu teh awas nu meunang duit teu mere itu tak bari tapi kan atas lah Gusti kumaha sareng cek ulama kami eta Gusti abdi mah jawab urusan kami teh teuing arekana neraka oge teu bae arekana surga teu bae mun urusan sareng abdi mah penting mah daek ibadah dah ari geus kitu mah dik sareng tapi teu deui atuh kamanehanna ayeuna mah geus dirubah kamu tadi dan kudu jadi penghuni neraka teh dicatet jadi penghuni surga. Dirubah jadi penghuni surga. Ini doita
Cimahi ngalewat. Bejakeun sanak ulama kami, kunyung eta malaikat dari SMS dina taun. Ya. Abdul Aziz, ayeuna mah sanak ibadah anjeun teh. Anjeun teh geus diubah, tadi penghuni neraka. Allah ngarubah ku sabab irodat, anjeun teh jadi penghuni surga. Alhamdulillah. Kumaha sok Abdul Aziz karena malaikat? Aina Allah urusan paduwi teh teuing rek di kana surga teu oge. Rek di kana neraka teu oge. Nu penting mah aing mah meunang rahmat jeung ridho Allah. Itu tah. Tapi sabab irodat turun ku sabab Abdul Aziz hadapan teureun-teureun ibadah. Ditakdirkeun kana neraka tetep ibadah, komo ditakdirkeun kana surga tetep ibadah, arek leuwas tetep ibadah, arek sangsara tetep ibadah. Tapi tutong peda keureunan jadi gede daek ibadah. Demo karena disuai emang nabi sedang
sok dicokotan pipi-pipi ya Allah. Kumaha kami boga anak, boga turunan ari nol kami dicokotan ku eta jalma. Cing atuh lagi turunan kami panyare ke eta jalma kaum nyokotan nol kami wae. Kumaha sok Nabi Sulaiman heuh ku kami diturunan rek liwat buah manggil malaikat aya manggil jin eta Nabi Sulaiman. Jin eta dieu. Balengna ka dieu. Aya jin dieu aya. Aya nama sana Nabi turunan sana kami aya manuk anu bego sana nol kami cokotan wae sieun ku boga anak jeung sieun ku boga turunan. Cik sana jaga eta tatangkalan lamun mah aya hiji jelema rek nyokot kana nol na eta manuk tewa ku maneh alung. Siap sana Nabi, ya tamai. Jin kumu ini ngajaga tatangkalan. Saya lalu kurunyung eta jalma. Naik ke tatangkalan, nyokot no, ayah saya no gancokot. Jual deui, tapi karua harina kurunyung deui, sokot deui. Tapi kalina tetep nyokot deui eta no. Demok deui manuk Nabi sebenarnya sing horeng teh nya jelema wae sok demok teh manuk oke osok teh manuk teh osok demok tutup tutup gitu Nabi sebenarnya tapi teh bohong cenah rek tulungan ka kami cenah ngajaga nok kami teh cepetan wae ku jelema tapi nah geus diuk wae anger cepetan wae bingung Nabi Sulaiman. Dipanggil jin anu dititahna kadieu sana jin kadieu pangkalan kadieu sana ditanya aya naon sih kan maneh teh dititah ngajak ka bisi aya jelema nyokotan eta mah eta Allah tewa ku maneh kaukeun ka gunung kaukeun ka laut kumaha maneh teh dititah teh ngajak eta jin ngawaler ieu kanjeng Nabi lain abdi teh tubuh ka gampar ku abdi teh geus dijaga sayang setiap eta jalma kurunjung ku abdi arek ditewak rek dialungkeun buka teuing datang da ti mana eta makhluk jeung mewah ka abdi belum kalah ka abdi nu dialung kitu poe kadua na cepekeun ka poe katiluna ku abdi dipaksakeun arek dicopot eta jalma arek dirangkeun dialungkeun buka teuing datang ti mana eta makhluk jeung geuk ka abdi abdi ditalian dirangkeun belewer dialung abdi teu bisa bangkit bingung sekarang, nah sudah bisa entitunya, akhirnya Nabi Sulaiman manggil, tak jaman anu sok nyokotan no, hari ini sudah mana, ayah nama sudah Nabi, tara sapi harapi hari, tara ngajar putra kami, ayah lagi bergerok sudah kakarapan, ayah nama, etak sudah mana, selain sok nyokotan no, mohon sudah Nabi, cipu ke amalan nama sudah mana, dan kami tengok mulus, jin supaya dapat pamane di alun tapi nah mana itu poe salam nyanaon ku Nabi heuh sanamane buka aman mah ci sana jelaskeun nyana ras abdi teh sana panjang Nabi sok nyokotan nok terus ku abdi dijual ka pasar saacan eta artosna hasil ngajual nok ku abdi disorakokeun heuh sorakohan heula saatos disorakokeun ku abdi dipasihkeun ka anak jeung pamajikan. Si goreng, si mana goreng? Anu tadi dah perlu cilaka dicekek ku jin teh jadi salah. Kalau kanaon? Atuh kudu ayeuna mah hayang salamet. Lalu abdi saya takdir goreng, kudu daek soda. Kudu daek nang soda. Itu bade sanak bade. Terima kasih.
biaya budak make duit kadenge teu pace geus toyo kadenge henteu make duit kudu berarti urusan makan baju biaya budak biaya dirupakan naon oke butuh duit siang tong butuh tanda duit kan butuh duit mah koyong itu makan tuh naon gara-gara
ilma darajat. Gitu. Anggota ilmu mah pasti ku Allah ditaikun darajatna. Makana iyo siap urunan lamun hayang mulia hirupna darajatna. Darajatna mulia makana buru-buru. Buru-buru ini kegapasan. Ini kita semangat kita. Montong pasak olah rumpun. Montong desa purna hirup. Eta mah ilmu dari gapah rumpun. Butuh ilmu agama. Sabab hirup lain yang seukur di alam dunia rumpun. Tapi orang hirup bakal diteruskan. Kayak di akhir. Sudah kok, ngomong-ngomong berkah. Karena sudah kok, mana kok semalam
di surat Al-Qur'an mual kaya harta usaha saya disedekahkan lakin bal yajdad bal yajdad bal yajdad tambah tambah terus dengan tambah malah ngotot juga ngomong tak itu mendingan etaknya nomor 2 nomor 2 nah senang nomor katilu nak nomor mata rumah tadi nomor katilu nak ngaji ayo ngajinya anuka opatna senang naon yang ngaji supaya ubah takdir kudu Amin. Amin. Amin.
cina menang bu. Menang bu. Mudah-mudahan kurang niatan duit minum payung niat nggak. Ustaz, ketika kami minum payung dan orang jadi catat salami saminggu kita teh ibadah dosa bapak nggak buat karena ibadah. Dikersakeun geletuk maot dicatet kusul roti mah ku sabab niat aya niat kade ningon payung bade naos teu kitu bade naos teu ningon payung bade siap awas berarti anu ningon payung kumir bohong anu sanes janji sing datang cantik ka ditu di madra meunang kitu meunang Amin. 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 Am